Bismillahirrahmanirrahim. Upacara adat Mapag Panganten ku Sanggar Seni Sunda Panghegar Tasikmalaya sejak diawitan Wilujeng Nyak Seni. Sun sampun saduka suhun sampurasun cenduk rawuh hananguni hana mangke tan hananguni tan hana masa rahayu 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 sagung dumadi makarya mawa raharja. Suci nomor bangsa day alam no kagungan kun payakun non pagetan jeran mana kasipatan Rahman Rahim maha ulas maha asih pun sampun Napayun sauna teh Sangkara Panghegar kali Endro Wedding. Utamina ke Endro Wedding. Ayat nangtung nakayungan lempang nakarageman saredek saigelas sababat samihanian
kacai mancing salawi kadaran mancing salaba selisih beku kadedesip caplak ukanya jatnika rumah tapi kapati nilai yang gedik cak dilir pabrik Arias tahudang deui. Siamu nonton ada sewa walak bagian aki kutara di belakukan cecem gunawan siya di kaki makanya ngaki dia teboga kabinga apun dan anu kasuhun apura nunira cucu boga jodoh Ijo rekur wok boga jodoh orang Ciamis jeung orang Subang kan wae da kitu sing repok jodoh we akhire kaul jang incu lagu nu keur ngetren lagu aki dina TikTok ajo jing alah ajo jing alah ajo jing alah ajo jing alah ajo jing jing ada ayana ampun dan uang areng kenek di payun lain lojom dia tak kabur saking bingah cucu boga jodoh ka urang Subang ya tewa teh ngajingjing doa jang incu metet dina kantong dina endong aki doa bolo bayar teh doa benghar sigi ape usaha aya doa salamet aya doa salamet masing hati-hati we aya doa repok jodoh ulah silih salahkeun we kudu silih hampura salah jeung pamajikan dina salahna bu kakarak emut kapun bojo si bebek si sayang si cinta sampai mati kabogo haki enak teh si amu si amu Assalamualaikum. Nah si cerewet datang ada apa aku masih belum balik ada ya ada apa sopananya pemajikan dewek kalau diajak joget kan dia setengerakeun ada ya rumah sepda kembali ada apa rekaman aslinya aduh abu kedua karena kita nama kau lejak hijau Tasya manis salto segala moal tahun ngajuralit aya naon abah aya naon dan sedih sedih kurang teh aya kabunga aya kareueus itu
Tak kenging kali isikeun atuh si teh. Sok seueur paningkah sia Leres Loba kumaha tuh panika. abah. Bapak ku bingah aya naon abah kumaha. Lain aya naon sidik urang teh boga kabunga heuh. Incu urang geus boga jodoh. Urang doakeun ku urang. Urang hibur ku urang. Urang doakeun ku urang. Heuh. Nini. Harinya marek mantuan wa di payun ulang isikeun. Oh isin we corner urang. Oh. Endro wedding. Pan urang Sunda mah boga misi jeung visi kudu ngalestarikeun seni budaya Sunda. Kapan eta mah goyang domret anu batur. Sok bari nyanyi bari ngawising sae ulang isikeun. Sok. Nah, iya kakarak lagu Sunda. Ada. Allah ilaha illallah. Allah. Ayat ya sini nih ngajak joget dulu ada hari wanita melaton Allah itu geget kadulur ayat woi kamana deui wae Allah Allah. Ilah. Isinkan sun. Anak itu namakan wahon. Nobarato. Olo itu. Mani jontek itu. Pun baja kawal jang ijo. Kedua sakiatan agak sun. Apunten. Tara jenaga sang mages ngampara lalang saged singlarkeun balung bangte berjalan gede sasapuan. Tutut gunung keong rema Ratu Raden menak anak ing belinggih belenggah korsi gading gilang kencana korsi kebagjangan geus nganti keur hidup duaan mugia rumah tangga tinebus sakinah mawadah warahmah haturan kasyep anak ing Bapak Ibu hadirin yang sewati, saksikan bersama tarian persembahan di mana tarian ini atau penyajian kami ini terspesial kami sajikan buat Raja dan Ratu. Kami di sini akan pergelarkan sebuah tarian tentunya dengan rampak kendang dari Sanggar Panghegar Kota Tasikmalaya, Endro Wedding Endro Gallery.
untuk Sanggar Bang Hegar Hegar. sama Hendra Wedding Gallery. Bapak Ibu hadirin sahabat, tidaklah berlebihan kami dari Sanggar Bang Hegar.